Aduh aing. Barudak areueuh ting kamarana ieu teh ngomongna mah daremo cenah lah, gawe pisan. Aing di dieu sorangan ya, aduh. Dagoan ku aing ke sore da heueuh can datang-datang gitu. Rajin video ieu teh, konten sepi. Sabaraha minggu tak upload ieu teh. Subscriber tetep di dinya pure. Kitu we angger. Jajan aing kieu, kumaha duit. Jeung teuing akan cenah. Boom. Seram jadal ini euy. Oi. Ini saya ketinggalan demo. Oi. Aing hayang koroto nih. Tah dia lah bro. Allahu Akbar jangkung. Ah, ingat. Kumaha di euy? Ah. Si haram jadah. Jangan naon telak-telakan gitu. Sampur. Sia karena naon euy. Anak haram. Emang kenal di dinya ket ih. Dulu oh gawe tetaekan lu sagala ke broadcastan. Naon di mana? Nuning bantuan aing ya. Ngakoroto ya aing teh. Bogoh aing. Aing koroto cenah. Why you bully me? Bantuan goblok. Ah sia koroto kieu geus we. Naon? Goblok goblok gitu. Gitu burung kan koroto tanggal alba. Geus kajenting kieu. Naon sanggup biasa digigikeun geus jiga koroto ke. Sayu aing nama aing nenangan maneh teh sugan teh maneh teh demo. Beungeut sia sanggup digigihkeun goblok. Nanti aku dicarekan dong digablog. Jenting off-road aing ieu lah. Tah motor aya. Anjing ngoyak kieu off-road. Batur mah keur riweuh naon PRD, naon DPR. Geus hayu atuh lah. Off-road we aing geus nu kieu mah. Bantuan aing Aduh, aku turun. sangap apa gimana ya anjing? Nih kakinya dulu anjing. Ntar dulu, ntar dulu. Aing susah anjing dikait nih. Nih. Aing teh selap. Sok bentar ya. Kade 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 anjing. Kira kira gawir gawir. Jangan labuh kamunya. Ulah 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 siapa sok asa-asa lah anjing. Ya atuh balik. Kamari ge didago. Balik. Eh sok sok. Aduh aduh gini gini. Anjing seukeut sia eta pesak aduh. Oh, siapa tuh? Aduh aya dompetannya anjing. Naon seukeut asli aing. Saya cong off-road. Ah, geliga aing mah. Duh, begat cenah. Saya cong off-road dia. Si merah. Gagal mah. Di aing kaki. Ya ya, baik. Urang off-road ya. Oh itu oh. Udah naik. Buat. Siap ya. Ada cucuk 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 anjing. Allahu Akbar. Saya kaget anjing. Bukan pareung. Heuh, sia rusak motor bapak maneh aduh. Angkat angkat. Udah kamu mah jagoan amat sih dah Aing. Aku teh leuseih anjing. Jangan ka dieu. Nah, itu mundurin. Ini tangkap koplingnya. Euy, sok tah. Aing mah ieu mah nanjak salawe atuh ya Allah, Robi. Mana naik, naik. Nah, Itu cuang kanu kenekkeun saeutik. Tuh nyengsol teh nge hareup. aing ah. Allah, sok. Pas sapeda inget sapeda aing ya. Nah, gas, gas. Aing gara-gara mana? Eh mana emang nu hayang nadi? Mana mah? Aing ngari. Oh itu nya. Lu itu sasi lah. Naonan keneh ieu lah ieu hutan hutan hutan. Saya. Enggak tuh. Benar benar aya. Kayak aya Aya benar. 2 kilo. Ah, sudah we. Ah! Ah, tungguan. Neng sieun. Aing itu juga saha sih pamajikan mana geura teu ka dieu lah aing. Geus ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Naon? Geus ka dieu. Eh, ka dieu geuning ka cicing ka dieu. Kunaon sih kegorokan wae? Nya sieun beurit. Beurit beurit. Mana keur nangan korotot tadi teh ieu. Da atuh teh tadi mah nya teu meunang-meunang lila ka cida. Jangkung. Ya Gatel. we lebay. Kumaneh atuh lah. Najis. Geus koroto mah isuk deui we lah. Bohong. Yang off-road aing ieu. Naon tuh koroto nya? Di dahar. Power. Geus lah tah bawa pamajikan. Geus ayo ayo. Balik. Atuh. Nah, bara, balik. Siap. Wajah sensasinya ya. Nggak mah dakjal dasarnya. Karena rasanya. Nih. Gimana rasanya? Enak ya. Rasanya. Anjing banget. Kumaha anjing rasa. Lain. Anjing banget. Kita. Berenang. Kita jeung yuk kameramen tersantai si gambar ya. Bah. Oke guys, asal sampai di sini saja kukusukan hari ini, gitu. Dan saksikanlah video menarik lagi episode nggak, episode selanjutnya, tunggu ada akan yang lebih menarik dan itu beda lagi, ada lucu, ada sedih, ada sepertinya kalian juga udah tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.